Mana bisa triknya? Bisa. Ayo. Aing 1000 deui ya, aing duit 1000 bisa jadi HP aing ya. Lah, waduh, okeun aing ngetrik nu aing ya. Cak kitu. Oke. Lah aing boga ilmu, cicing. Hayu. Siap. HP Raib. Cak aing duit 1000 jadi HP 2. Halus, Cek. Maneheun anjing ayeuna mah. Pokona maneheun heuh. Bisi kapanggieun, Cek. Kebaroga duit, HP di Raib duanana. Cek, wih cek, tuh. Ieu ripuk. Boga teh. Tuh cek, aduh. Cek, aduh, cek. Aduh, mana sih? Anjing. Naon maneh? Cing, HP aing Raib. Raib mah. Nyawa aing teh mulung duit 1000 ngan HP jadi eueuh ku aing teh digolerekeun di dinya. Tapi radio 1000 HP 2 Eueuh, lagi. ditukeran ku duit 1000. Deh. Apes, apes. Mantap mah, sia teh loba. Ipar dah. Ajab ieu mah. Tuh atuh cek lah puas lah, aing balik lah puas anjing. Anjing cuma terakeun nulungan doraka. HP maneh kapalingan deui sia teh. Doraka. Kira. Oh, lo ku duit 1000 deh gitu. Nanti eta HP. Dah. Teh, cek. Udah duit. Cek, wah cek. Buka duit, aduh ribut teh. Hanya wahan aja. Cek. Di cek euy, coba lo baru duit euy. Balik cek lah. Ulang cek. Yuk, ulang we. Ngulang wae lah. Bosen. Ulang teh. Ya, jor-jor sampai gitu. Aing geus menang tinggal maneheun, anjing buktikeun maneh boga ilmu naon di dunia ieu. Aing geus bisa, Cek. Naon? Bisa nyopet ege. Ya, tempokeun hayu. Ayo aing mah teu percaya lah. Aing yang kieu deh, sakoan heuh. Aing yang ih. Sok kayak gini mah. Asik. Sok boy, aing bisa ini mah. Ayo. Ah waduh, mana mah sanca lah, moal ge bisa mana mah. Haha, goblok. Masuk ke tuh orang tiolanya lalaunan ya. Udah. Sakoan keluar kare-kare. Kalau diharap ya. Siap. Wah, tuh. Cek. Apa ya saya nu tinggalin duh jeung ML ge penting aduh ribet. Anjing dompet aing teh. Aduh. Raib ieu mah dompet jeung HP maneh anjing keur mah. Heeh. Bisa ML orang ke penting atuh. Anjing ce aing urakan ti si cu ieu mah teh. Sudah mana masuk. Ayo moyokan lah. Goblok anjing ajab nyet. Matu ya. Teh. Ya. Bukan gabat. Naon?
saja? 30 juta anjing. ATM mungkul. Geus bagi dua, geus lah bagi dua. Bagi dua hasilnya pan kami adi ya sama modelnya gitu weh. Duraka sih anjing pecat ku aing. Ada sorangan pecat ku aing. Eta. Oh, bagi dua. Mung. Ya, ini mah kita 4 juta. Terus weh bagi dua kami adi ya. Aing 5 juta, maneh 500.000. Heeh. Tuh. Anjing atuh rugi aing. Baiklah, gimana gopenya? Baik, kurang hayang dah. Tanah iya dia, ya bisa ditukarkan ke BRI. Ieu mah kupon galon canca. Mangga euy. Sok. Ya biasa, da jelema seueur artos mah kieu. Naon? Heeh. Ya, kumaha? Ieu hoyong penilaian apa itu nuju ieu. Oh, Sok. Bade aku mah ieu teh pas. Bade naon kompetisi naon? Teu abet teh diajar dengan susulapan. Oh, susulapan. Jangan Terus ngajarkeun budak SD. oh nya. Cek saya teh engke ya, tingalikeun nya ieu ya. Kumaha sok cik lah. Tinggalikeun. Bohong lah sok. Sok. Nah, tingalikeun kana pupusna ieu nya. Ya sok. Terus. Eling ya. Aduh, ini kunaon ieu euy? Kumaha ieu teh? Saya teh Ning jagoan ning saya. Aduh, kumaha teh teh? ya jadi kieu nya. Nah, Mun kanggo abi kumaha tuh? naon? Eta teh sadaya kok. Sok lah, canak lah. Biker. Ya nuhun. Sing nya. Sok lah sing awetnya. Nuhun, sok. Mangga. Mangga. Aduh. Anjing teh kudu capek yang anu teh. Euy. Gila weh. Oh, barang aing mana senja anu geus dibagi dua tadi? Mana? Model teh teangan tas. Mana anjing lah? Buat mana teh? Model. Mana bagi hasil Oh, tadi? wah. Mas mere 500.000. Model anjing kemana? Mang hese. Jelema tadi. Ohon mau jadi dong. Hipnotis. Anjing. Goblok teh nya. Anjing eta makaning mahal cewek. Cek, goblok aing kalau kita cek meni monyet. Puas. Aing moyokan. Keblok, doraka ti aing apa ajab? Tak eta ajab. Anjing, Entah orang moyokan ke aing, doa aing mah dikabulkeun teh. monyet. Geus, eta malah cicing nungan si itu kok, sa. Si Pajar. Si eueuh, Geus, ke dengan Pajar. eka dia ngomong nama cenah. Dah nu kita boga duit itu cek. Bogaeun. Cek. Di mana teh? Yo, cong ulina. Ka mana buka duit itu mana? Kagak apa. Ieu urang mau bareng jualin cek. Cek. Eta Dompet aing. Naon ieu mah urang mah lain beus. Ya, tempoh heula. Ya, di dia. Urang menang hipnotis tadi di ditu. Cik tempoh lah dompet cek. jeung HP heula. Di HP ye, di dieu lah ye, sing tebrekeun lah. Tebrekeun. Deuleu KTP aing. Set. Tuh. Kadeuleu. Tuh, gambar yang foto KTP urang. saha ieu? Orang cek. Kira-kira. Yo, orang mah tadi kasih hipnotis duaan jelema ditongor di ditu. Heueuh nya. Heeh. Berarti nu mau KP aing nu tadi dihipnotis ku mana meureun teh? Terus hokan. Merenan. Beb mana tadi Gue cek? sama geus milik urang cek. Kita ini tuh. Urang ieu kumaha ieu? Geus, cek dibagi udud kurang setengah. Jadi beres. Aing ulang heula teh. Urang nganter heula ka pasar tuh Bapak Kolot. Wah, untung nu rugi ieu. Kumaha tuh ieu cerita teh? Kalobatan budak tolong wae.